Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tebang dangu mitra, ayu urang neraskeun di hanjang katuna dina dinten kamari. Hina jajar cerdas jaluk hayam gaib. Wilujeng ngadangukeun krung ah. Atuh urang Bandungan wae kumaha eta si Tarman geus ngengelek si Celuk bakal diadu jeung si Samber Nyawa. Bogana bah jangan. Kiwari duanana geus aya di pakalangan, pok bah jangan teh cacarita. Halus. Ilaing boga kawani. Ngadukeun hayamna jeung hayam Abah. Tapi mah hanya ka eta hayam. Lamun nepi ka pae heuy. Moal atuh moal. Wang adukeun wae bah, hayam sanu nu unggul, sanajan hayam Abah hebat cek batur mah. Tapi Abah ulah kaget lamun hayam Abah bakal ragrag atuh. Bakal keok ku hayam kuring bah. Gede hate. Jauh wae wang buktikeun wae ayeuna mah. Asuk euy. Urang mimitian adukeun euy. Mbah Jangat kiwari mah geus ngaleupaskeun hayamna. Kitu deui si Tarman geus ngaleupaskeun si Jelu. Atuari geus dilepaskeun mah ulalaju geus surak ama-ama adu tanding teh bakal di mimitian. Horse, horse euy, si mimitian euy, derah. Asok tah gabret tah hayam tah. Si Jelu teh euy. Bagaimana saya itu, si Tarman, masa pira kena, lah. Hidup samar nyawa hidup. Sok lah, dawek mah wanita rohan, dawek mah. Tetep weh, nyekal si samar nyawa lah, pokoknya mah. Si Jeluk mah mau kuat. Hanya mau kuat 5 menit, pokoknya mah. Bakal ngusap, oi. Ya benar weh, atuh oi lah. Kangaran hayam anyar makalangan, bari can boga ngaran, sarua jeung bohong. Anu nyekel si Jeluk mah euy moal aya euy. Enya teuy lah. Dang tue lah, disambar nyawa nunggul mah euy. Mula laju teh pada-pada boga keyakinan. Ieu si sambar nyawa cenah anu bakal unggul. Eueuh saurang oge nu ngajagokeun si Jeluk. Adik itu mah selari oge. Geus pada apa ka si samber nyawa mah. Sedangkan adik ka si Jeluk mah. Buah ayam ti mana cenah. Cenah ka sohor dianggap ngina ngimpi lamun bisa ngelehkeun si samber nyawa. Tapi nu lalajo oge aya nu penasaran naha mampu cenah si Jeluk tinggi bangan si samber nyawa. Uing mah penasaran lah. Hayang nyaho nah bisa tak kira-kira na si Jeluk teh ngimbangan si samber nyawa Kang. Ah, jawang Bandungan we, Jang. Ayeuna mah. Tuh. Geus silih pencerong hayam tuh. Bener we. Eta hayam teh kiwari manggis aduh hareupan. Silih pencerong. Si Jeluk neuteup seukeut ka si samber nyawa. Kitu deh si samber nyawa saruana tapi bisa katingali. Si samber nyawa kawas anu serab gusima pangabaran si Jeluk. Bah jangat oge manehna surti. Ngerasa kaget naka. Nah si samber nyawa ti kawas anu serab gusimana eta si Jeluk. Matak aneh. Tapi benar oge disidik-sidik wah. Eta si Jeluk teh kawas lain hayam biasa. Mi banda aura anu kuat. Tapi sapiraku. Hayam nu anyar makalangan. Bisa ngalihkeun hayam aing. Tang tu hayam aing nu bakal unggul mah. Jeukeureun teh saha teh bajangan. Atuh ayeuna mah urang bisa kasaksian. Si samber nyawa katingali miheulaan narajang awakna ngacoreulat cepet naker.
Saterus tamat ceprot ceprot napintihan. Sihna anu seukeut nyoroco sarek niir beuheung na si Jeluk. Tapi sakitu ditarajang terus-terusan si Jeluk tagen be terengrot terengrot. Puguh we bajang ngate tambah kakagetna. Kitu deui nu lalajo eueuh anu teu molohok. Jeung kumacerekna hajena si sambar nyawa teh kiwari mamis leuk. Panarajang na teh kawaskeun kana batu bae. Ini teh sangka euy lah. Tadinya nanya euy. Sumpah lah. Hebat euy si Jeluk teh euy. Euy sakitu ditarajang terus-terusan. Tagen we lah. Lah benar-benar hebat hebat bukan mah hebat. Duh kok udah akang boleh ngerasa aneh woi. Duh kok orang tuh ingat udah ya ayam nusur gitu mah. Duh hebat hebat bukan mah woi. Eh ini tidak kenyataan mah woi. Kau sana bayi masih Jeluk bisa ngimbangan woi. Eh tapi kan woi orang Bandungan. Kumaha geletukna. Bisa aja di si cambar nyawa diukur. Ocon, heh nyerang nanti can bener-bener lah. Ah, ari eceu mah yakin. Yakin nanti si Jeluk teh. Memang kuat. Hidup Jeluk, hidup. Sok ah, lamunnya si Jeluk eleh. Eceu mah daek dikawin. Pokona mah wanita rohan. Hihihihi. Nya, atuh ari kitu mah akhirnya kasih samber nyawa wenyi. Hehehe, ayahku kabeneran. Pucuk dicinta, ulam pun tiba-tiba. Hehehe, kasempetan anu hade yeuh mah. Moal di sia-siakeun. Hehehe, si Nyai bakal jadi kayak kieu mah. Jadi pamajikan aki. Anya-nya, nalamun si Jeluk anu unggul, payahna aki teh kudu daek. Balik ke imah ngorondangnya. Cuk, kata si Ece. Minta-minta seperti itu. Ih, nyasok baik. Aki masa tujuh. Pokoknya makin sanggup lah. Lamun nepikin kasih samper nyawa elehku si Jeluk. Aki madaik ngorondang. Tapi moanyi. Mual eleh. Nu ayam mah bakal aki teh bakal lempang we. Bari ngaleng. Si Nyai atuh. Cek eta nu lalajo. Dasar nu lalajo aya we rupa-rupa pisan. Ayeuna urang Bandungan deui di Pakalangan. Bisa katingali harita teh. Di Pakalangan geus adu hareupan. Harita teh katingali. Si sambar nyawa kawas anu kaget. Kiwari ketingali mundur sedengken si Jeluk masih tadi oge aja gue. Tagen teruk ngarubah sikapna. Si sambar nyawa teh beki panasaran kawas nabai geus ketingali. Wawasena eta si Jeluk teh memang hebat. Manbay manehna teh beki ngaroncia tekeun pangabisan. Ketingali we heta si sambar nyawa teh ngawahan kawas arek narajang deui. Serenteng, gapruk, jebrot, jeprot. Dina panarajang nuluy rohaka bisa katingali akibat eta serangan awak si Jeluk teu nepi ka ngebul atau keluar haseup. Kawasna bae pangawasan si sambar nyawa teh diadu jeung pangawasanna si Jeluk. Harita si Jeluk ukurna dahwe. Teu ka malik narajang atuh balu karena awak nanti ngebul nepi ka. Nulalajo ge matak heran. Lahana on cenabat keluar hasil segala rupa. Tapi memang hebat si Jeluk teh. Agen baik teh unggut kelinuan teh kedaganginan. Bajangat ningali eta kayaan nyataan kiwari mah mata nakabuka. Tetelah si Jeluk teh lain hayam sambarangan. Lain hayam samaneha. Atu sadar kana eta kenyataan bajangat teh. Mapatkin di jampena. Ketingali kunyam kunyam weh. Sangkan eta si sambar nyawa teh mi banda di kakuatan anu leuwih rohaka. Kudu dicampean deui kaya kieu mah. Kuang kawing ingsun matek
Aji Raja Keling. Pengawasane si Suwung Galing, Gumuling Gulung Galang, Bintihna Baraja Sewu, si Ihna Keris Mantik. Beres mapatkin jampe katingali si sambar nyawa teh, kiwari masyarakat panonage beki buringan. Keayaan di sabudurin pakalangan ge angin ngadadak miu. Puguwe atun lelajo teh kaget. Ae, aya namanya ieu angin meni motah kieu. Kawas arek hujan kitunya. Aduh, nyanyi itu nya kunaon ya, aduh. Mun heug teu kagok malah yang balik ieu angin meni motah kieu. Tapikeun we lah, urang ngajoan we nyi lah, bari ka pungkasna yeuh. Anya ah, niasa ku karareueung nya. Tapi rame geuning itu tuh, mun diadu teh. Nya ceuh buku ge. Aduh heran yeuh kuring ge. Nah angin tebat ngaradak miuh. Ieu nya motah aduh tuh. Kekelebetan kitu. Deukeun lah moal lamun ka ge. Warek hujan ieu mah. Ah hari sakatingali deui hari teh si Jelug. Ningali lawana nambah di kakuatan. Keur eta si Jelug mah manehna teh gimir. Seetik oge manih nanti siun tetap tenang be kawas geus bisa ngukur nepi kamana kakuatan musuhna. Itu deh si Tarman manih nama yakin si Jelug anu bakal unggul. Jelug atuh hasok. Ulah dibere ampun ei. Uman hayam kitu mah. Podaran wae atuh. Ulah dibere omer ei. Buktikeun kan ulah sakabeh nulah lajo atuh. Yen maneh anu nomor hiji hayam dewek anu panghadena pang jagona sadunya atuh. Ye kasempetan pikeun ngalebetkeun bandera atuh. Si Jelug teh kiwari mah teu nunggu deui. Ditarajang. Tapi katingali awakna teh ngawahan. Sarua pada-pada rek silih narajang bae ayeuna mah sururuk curelat duanana pada ting belesa. Gaplak gapruk gapruk silih bintih silih si. Baru karena mitra kaum dangu pakalangan teu nepi ka ngabuel. Jeung matak aneh. Kadenge suara anu ting beledug sagala rupa. Tapi satu tasna silih serang kiwari mah bisa katingali. Si sambar nyawa anu ngaun ngebangkieung katingali huluna teh baloboran ku getih. Carik jeuk. Meh-mehan ngagabru namru. Bah jangat gentak manehna ngabura deui si sambar nyawa. Kadieu si sambar nyawa. Ulah dibura heula ku wae weh kieu mah. Buah sih. Ya piraku. Maneh teh bakal eleh ku hayam kamari sore. Geura katrukeun ku kangabisa sia sih. Ulah mundur. Cerek-cerek. Si sambar nyawa jag-jag deui kiwari mah teu sakarakar. Puguwe atuh nu lalajoa teh manehna kaget nakar. Lainnya euy hebat eta si Jelug ayeuna mah tuh katingali manehna teh malik narajang euy. Kabuktian kapan si sambar nyawa ge hampir-hampir rubuh. Ngan edas we eta euy. Bisaan ta euy. Bajangat mah ku sakali ngabura oge. Hayamna teh jag-jag deui nya. Enya puguh ge kitu euy lah. Hayu dewe kumayana mah ngajagokeun si Jelug. Malila oge. Desember nyawa teh bakal keok pokona malah. Sok lah. Ayeuna mah wani taruhan oge nyekal si Jelug. Ngeteuy. Dewek mah kiwari macang caya ka si sambar nyawa sarua pokona mah. Teu wani aya nyekal ku sambar nyawa kaya anak itu mah. Lah. Dai maneh mah tadi cenah. Wani narohkeun. Nyekal si sambar nyawa. Ayo namung. Tadi masih Jelug di poyok euy. Tapi tetelah di kenyataan anak itu mah pada diunggulkan. Sok lah. Dewek wani nyeka si Jelug rek. Wani aing malah. Sabis bedo lah. Kulu nyeka si sabar nyawa mah. Tinggali seripuh.
Cek nula joki warimah jadi ngajago kena si Jaluk. Ayeuna urang malikan deui ka pakalangan. Katingali sesabar nyawa teh nyerenteng deui sok sanajan gerakan aki warimah geus teu gesit deung teu cepet. Sabab katingali nama kawas anu geus leuseuh. Kawas anu maksakeun we narajang teh. Atuh barang nepi gapruk-gapruk. Si Jaluk kiwarima bisa ngasupkeun panarajang. Bintihan oge si ihna nu nyorocos kana beuheu. Geus teu bisa disingkahan deui ku si sambar nyawa. Ceprot, ceprot, gabres. Beung si sambar nyawa katiir. Kulapes. Keok, keok, keok. Katingali harita teta hayam teu ngarampewa. Gebru. Kiwarima namru. Kerajat, kerajat. Teh kebung sila. Kusak bae si sambar nyawa teh ngalepaskeun nyawa. Geus aja binasa. Teter eleh jajatena ku si Jalu. Bah jangat ukur bisa colohok we. Mata si meuteun teu nyangka sacongos serbuk. Hayamna bisa eleh. Nepi ka paehna. Ku hayam anu kamari sore. Sarua bae atuh nu lalajo ge pada kaget. Katingali nu lalajo teh surak ambal-ambalan. Manehna asa kahibur ku. Eta aduh jago teh. Anu mungguh teu nyangka si Jaluk teh bakal unggul ngelehkeun hayam boga nambah jangat anu geus puguh juara. Nya cek dewek oge. Si Jaluk mah unggul euy. Teu sangka teu nyana euy. Hebat pokona malah hebat. Nya pokona mah hidup Jaluk hidup. Nyai unggul. Unggul si Jaluk hidup pisan. Ceuk mah panuju pisan ieu mah panuju. Nah naon kitu ceuk? Kawas anu bungah kitu sareng panuju-panuju kitu. Enya ceuk teh meunang tarohan nyai jeung si aki-aki mu nurus tunjung. Jeung aki-aki duet beberan jentea. Ah, pokona mah. Meunang ieu meunang. Tangtu mun si Jaluk unggul mah manehna teh kudu balikna kalayaan ngorondang pokona panuju tuman atuh da sia ngorondang aki-aki kitu ceuk enya ceuk tapi karunya atuh ih ari si nyai ulah bi karunya taeun teh lalaki saperti kitu mah geus aki-aki teh teu mikir. Temikirkan kana paeh. Masih kan gugulu nafsu. Enya sok cunihin sakarupa. Tengukur kakujur taun teh. Ken weh singkak karasa. Nah nyai tekarunya ka ece. Tekarunya kumaha gitu ce. Enya lamun nepikin ka ece. Eleh taruhan. Merenana ece teh dikawin ku si etaki-akit nulis tunjung teh. Ken manehna anugrah. Tapi ke ece mah musibah. Heh, enya ceuk, muhun atuh, teu sangkanya hebat pisan eta si Jaluk teh tiasa unggul ngarekeun hayam. Bajangan anu tos bener-bener asak makalangan oge dijagokeun. Nya pokona mah top marko top. Si Jaluk mah yeuh, pokona mah hebat, hebrat, hebrat lah. Ku ayana kieu eceu teu bisa ngawara aki-aki nurus tunjung. Hehehe, dadah penuju pisan. Aduh, teu sangka teu dinyana, lasut geningan. Hehehe, bet jadi kieu, aduh. Halah. Teu tulus ngawin nyimi, aduh. Aduh. Wiwirang weh, keur aing mah. Kudu ngorondang segala rupa. Halah, kawas embewae. Tobat, tobat. Jeuk si akibat kudu ngaranana paneng kitu sagala. Kiwar katinggal di pakalangan teh si Tarman geus kengelek di si Jaluk. Ari bah jangkat pangukur katinggali ngaruk we pasemona alum nguyung. Hayam nu salila ieu di agul-agul teh. Eleh ku hayam kamari sore. Hanya ku si Jaluk bogana si Tarman. Atuh numutkeun paraturan eta aduh hayam.
netelakeun anu hak nampah hadiah teh nyaeta si Tarman. Tabungan Bah Jangat anu geus sakurunan narima hadiah teh. Bedder kinangtang ngajak deui adu tanding. Kiwari mah manehna teh lapur, hayamna palastra. Hadiahna kiwari mah jadi milik si Tarman. Katinggali panata acara teh geus naik di kana luhur panggung. Ka para wargi sadayana, urang parantosnya kesini. Yen pungkasna ieu acara adu hayam teh anu kaluar jadi juara teh nyaeta si Jelug hayam kagungan Jang Tarman. Kukituna kukieuna anu hak nampi kana hadiah teh nyaeta Jang Tarman. Sim kuring syaraku panata acara bade mungkas i acara ngaturkeun nuhun kana sadaya perhatosanana hapuntena bilih aya luhur sahur bahe carek neda dihapunten. Sim kuring permios atuh sabada acara ditutup mah bener we si Tarman teh narima hadiah dibikeun ku kupuhu eta panitia anu dipepuhuan ku Ki Banawa. Tayeuh Jang, hadiah teh jadi hak Ujang. Geura tampa, tetelah hayam Ujang teh jadi juara. Kuring salaku girang panata calagra atawa pupuhu panitia ngawilujengkeun ka Ujang. Sabab numutkeun girang pangajen atawa juri, hayam Ujang teh unggul kalawan sah. Nyanuhun atuh. Sim kuring nampi karena ieu hadiah na atuh nuhun pisan atuh. Tiba si Tarman bari nampa hadiah nu mangrupa duit oge piagampang hargaan. Pok Ki Banawa teh cerita deui tah engke pamay acara deui teh wayahna hayam Ujang kudu biluan dinya sabab jadi hayam unggulan ye. Tang tu bakal loba nu nangtang deui Jang. Nah Ujang rek miluan deui. Huleng atuh si Tarman teh ngahuleng. Tapi nu akhirna manehna nangtukeun sikep na nya wae cenah rek miluan bae. Mohon atuh mangga. Nuhun pisan tos diangkan atuh tang tos. Abi ge bakal ngiringan deui, isi jeluk bakal diadukeun deui atuh. Salaku jago atuh. Ya syukur ai kitu mah Jang. Kuring ngarasa bunga. Ku raekna Ujang miluan deui ieu acaranya. Keur Ki Badawa mah tang tuwe atuhna teh. Sabab ku daekna si Tarman ngadukeun di si Jeluk. Alias milu di kana acara nu saterusna tang tuwe bakal ngadatangkeun ka kauntungan. Sabab pamilon teh bakal leuwih loba. Lalajo tang tu bakal rame teh pasti loba anu panasaran nyaku eta si Jelug anu kiwari banges jadi jago anyar atuh dina acara adu tanding ngadu hayam geus kitu mah si Tarman pamitan we saheulaanan mah tapi cenah moal bakal ninggalkeun eta lembur sabab bakal miluan di acara ngadu hayam sabadareng si acara nu lajo genung tutan belubar. Baralih ka leburna masing-masing. Atuh ari urang dinya mah baralik wae ka imahna sewang-sewangan. Ka asup si Aki teh ya. Numiluan lalajo malah mah milu taruhan sagala rupa. Kelu kiwari banehna teh bet ngorondang leumpangna teh. Puguh wae atuh jadi puser perhatian. Padanya ngeseurikeun, pada ngageuheuhikeun. Geus puguh ari ceumiah mah. Mani sugema anak ningali na teh. Mani kegohelan si Seriana teh. Hehehe, dede. Panuju sih ya. Nyanyi itu tinggal itu. Itu kawas embe itu tinggal itu. Si Aki leumpang na teh itu. Rasakeun si Aki-Aki tujuh mulut. Nyace. Itu kawas embe nya. Karunya ari ningali kitu nama. Ae alah eta si Aki naha duh lekarunya itu lempang ngabet ke korondangan atuh der bet kitu taruhan sagala kitu teh akibatna alah uluh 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 uluh
tubuh jur rambul-rambulan, oi. Mau tengusak tanpa kayu mati. Ya, oi lah. Aiki tu teh ama tu eta cebi ah karunya tu ini ngaleku warugana mengeskor gitu ke sakakolo tanana kudu nandangan wirang jeung kudu ngorondang euy. Eh nyakeun wae lah nabungan sorangan atuh euy bet ngahareyan cebi ah nya asar aki-aki teh cunihin kitu kaya anu lalajo teh bari baralik teh. Manehna teh ningali kalakuan eta si Aki. Ari bajang atuh manehna teh balik bari ngalenghoy bangun anu rampoh poy. Atuh hayam jeung hadiah teh jadi lapur. Balikna teh dina kayaan hanyeuleu. Mitra kaum dangu ayeuna mah urang caturkeun di Starman. Manehna teh nangtukeun sikap mau awak ka ninggalkeun eta leuwih cihonye. Hitarman ras inget ka Birum Sia anu boga warung teh cenah rek kaduan milu pondok we keur saheulaan mah atuh manehna teh kebat bae muruk ka imahna Birum Sia sabada tepi kadatangan teh dibagiakeun ku Birum Sia aya ujang geuning kumaha kapanggih pakalangan teh kumaha miluan ngadukeun hayam teh ujang. Mohon di miluan atuh malihan masih jeruk teh keluar jadi juara atuh ya hadiah sareng piagam bi atuh Birum Sia ngeneng kitu mangajang hokage teh teh bener si Tarman teh hayamna unggul. Alah syukur we ujang hebatnya si jeruk teh sok padahal teh gampang ujang hayang jadi juara teh da puguh pamilona ge ti mana-mana baru ge hayam anu harade cikan-cikan kumaha caritana ujang. Ibi menjadi penasaran. Daradad atuh si Tarman teh nyaritakeun lalakon. Ditek-tek eueuh nu kaliwat. Atuh geus ngarasa cukup mah. Medara lalakon manehna teh mungkas ku caritaan. Tah kitu bi. Satadina mah kuring teh ngadon lalajo heula atuh. Tapi ningali Bah Jangat nangtang-nangtang ka sakur anu baroga hayam. Nya uing maju atuh. Terus bae diadukeun bae jeung eta hayamna. Bah Jangat anu ngaran si sabar nyawa atuh. Nya si jeluk teh unggul juara atuh. Tah kitu. Malahan mah satutasna si jeluk unggul. Ibanawa teh ngajakan deui miluan acara. Pikahareupeun atuh. Ngan bae jadi bingung bi. Oh, kitu nya Ujang. Nyalus alus pisan. Tapi nah hampir bingung. Anya tang tuwe bingung atuh bi. Meureun kuring teh moal bisa ninggalkeun ieu lembur. Saheulaanan mah kudu monok dia lembur. Tapi saha nu daek ngampihan kuring atuh. Ih, ulah bingung-bingung ujang. Geus we di dieu cicing jeung ibi. Lamun kabeuratan ka eun teh. Atuh we nu aya jadi aya batur. Oke tang tu ibi teh bakal milu ka sohor ka cicingan ku Ujang. Ah, rek dibejakeun we Ujang. Yen Ujang teh dulur ibi kitu. Ya nuhun we atuh ai kitu mah bi. Kuring teh regreg atuh nuhun pisan. Nuhun. Nya ulah kararaga ku Ujang. Sue. Amun nanyakeun mah kitu. Ibi teh dulur Ujang nya. Ngara ibi ka bakal ka sohor. Warung ibi bakal jadi rame. Ya, mangga tuh, mangga. Muhun. Cek eta si Tarman. Satuju kana maksud eta Birum Si. Jeung narimakeun kana kahadian Birum Si anu rek ngampihan ka manehanana. Atuh ari geus puguh kitu mah, si Tarman teh ngadon cicing bae di imahna Birum Si. Eleuh, mitra waktosna barantos teu cek ka pandinya. Cagela urang tuna jajar carita dugi ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna manganuhunkeun tina sadeh perhatosanana hapuntenna tina sagala kakiranganana nya sok saros dongeng basa ajaan sing janten hiburan bae tong hilap di like di komen oge utami namah di subscribe supados channel mang teh tambih majengnya supados mang lebih semangat dina medarkeun dongeng-dongeng karangan mang nyalira.
Atuh saheulanan emang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jack.